Kolot, Mang. Bisaan yang titi. Tapi juga maung, Mang. Juga maung. Orang titisan maung. Oh, bener. Orang Sunda ya. Orang tuh. Ngomong kan. Oke guys, urang arek di make up guys. Jadi beungeut urang nu kolot ieu rek dikolotkeun deui. Ku make up artis ya didatangkan dari Singaparna. Dari mana? Dari Swiss, Swiss. Swiss. Sekitar wilayah Simpang. Oh iya iya. Di Jepang ya? Jepang. Jembatan Simpang. Oke guys, urang arek di make up meh katingali leuwih kolot. Sadar lah. Aku nggak bisa. Sok. Jadi peralatanna ieu aya Nggak bawa banyak sih. Cat tembok, aya cat stabilo, Aku nggak bawa apa-apa. Aya spidol. Oke, sok. Mang, ini buat acara apa, Mang? Jadi ieu teh Mang Didin boga peran di Moxie Channel. Syuting film naon sih teh? Film pendek. Film pendek, film pendek anu tema teh naon sih tadi teh? Pagul-agul. Oh, Pagul Agul eta baradegong budak ih anjir. Tingali we pokona di Moxie Channel pokona nya. Ulah hilap di subrek. Oke. Nah, kan bae lah tarang mah. Ka dieu nu. Yang mana? Mudah-mudahan Nggak bisa bawa beauty blend. terlihat kolot guys. Basahin aja. Kalau jadi kasep Ya nih. udah, pakai aja. Mau jadi kasep? Kalau jadi kasep. Mau jadi ngorade gitu nya. Kayaknya nggak ada air. Hah? Cai, cai, cai. Ada. Kalau ada. Inilah tuntutan peran guys. Urang kudu maksimal diajar satu-satu. Oke, lanjut. Dengan diiringi oleh musik ukulele yang dimainkan oleh si Agus. Dua baret. Mana? Iket nah. Ah, bangus. Ya. Apa tuh? Cilok. Cilok Agung RC. AA Uweng. Bos kolam apung. Cibinong. Kadang kurang sok tunduh guys, amun di kieu-kieu teh. Emang pernah ngadandan? Encan pernah sih. Cuman iya otomatis tunduh euy jadi bawa. Mang jadi undangan gitu, Mang. Nya iya meh meh katinggal kolot cenah euy. Padahal kan urang kolot. Terus Sep. Oke guys, sambil melihat video ini, subrek juga buat channelnya siapa tuh? Pia. Pia Cookies. Iya, subscribe pokoknya, subscribe. Like, komen juga, and share. Ya, buat para subscriber yang mau di make up bisa aja kontak ke Pia Cookies. Oh. Ini artis-artis lokal udah ada yang di make up sama. Ada, ini baru pertama kali. Wah, aduh, iya mimitian itu teh. Aduh, mudah-mudahan ini awal dari kesuksesan nih ya, buat jadi make up artist nih. Nah, jadi kieu guys, sanggeus dicoret-coret dia, ketinggal di ganteng kan urang ayeuna. Gitu ya, siga kolotnya. Juga kolot, Bang. Bisaan yang gitu. Tapi juga maung, Mang. Hah? Juga maung. Orang titisan maung. Oh, bener. Orang Sunda ya. Orang tuh ngomong kan. Oke, ini nih, guys, make up. Pokoknya nanti saksikan di Moxie Channel, Mang Didin nggak acting, pokoknya. Gitulah pokoknya namanya. Oke. Oh iya, sama ini pihak pupis nih ya. Oke. Saksikan di Moxie Channel, yo man.